Gimana? Dua puluh, 30. Wal azu. Oh, halaman 33. Masurutuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Wasurutuhu jeung ari pirang-pirang syaratna tayamum, aya at-tayammumu tegasna tayamum. Dukhulul waqti eta asup waktu. Ismita ka mana? Hah? Ka dieu? Ka dieu teh terus kita ini. Nih, geus ka dieu sih eta teh. Dukhulul waqti eta asup waktu. Li fi'li sholati pikeun migawe salat. Wasurutuhu jeung ari pirang-pirang syaratna tayamum dukhulul waqti eta asup waktu. Li fi'li sholati pikeun migawe salat au nahwiha atawa sabangsaning salat. Falau tayammama maka lamun tayamum si jalma syakan barina mangmang. Falau tayammama maka lamun tayamum si jalma syakan barina mangmang fi dukhulil waqti dina asup waktu. Fi dukhulil waqti dina asup waktu. Lam yasih ta teu sah tayamum. Oh, pai lam yasi ta teu sah naon tayammumuhu tayamumna si jalma. Li'annaha karna sanyana tayamum tahuratun eta susuci daruratun anu madarat. Li'annaha karna sanyana tayamum tahuratun eta susuci daruratun anu madarat. Liannaha karna sanyana tayamum tahuratun eta susuci daruratun anu madarat. Wala darurata jeung eueuh madarat qoblal waqti samemeh waktu. Wala darurata jeung eueuh madarat qoblal waqti samemeh waktu. Saterusna ngajelaskeun masalah pirang-pirang surut. Surut teh pirang-pirang. Jamata sir perubahan sakal ma'a ziyadah. Makanya mun orang Jawa, ya orang Jawa tadi dia we. Hah? Aya. Laki aya Jawa. Oh Jawa ya. Turuk kan Jawa kan? Turuk itu bogaan awe bahasa Jawa mah. Turuk teh. Tapi bahasa Arab, turuk itu artinya pirang-pirang jalan. Toriko ya turuku turukun. Artinya pirang-pirang jalan. Saroto ya surutun pirang-pirang syarat. Nah, geuning orang Jawa pakai bahasa Arab bobogaan awewe sabab pirang-pirang jalan. Kiih tidinya. Lahir tidinya. Men tidinya. Maka disebut turuk orang Jawa. Wani nyebut turuk apa dah? Di orang Sunda kabeh mun santrina Jawa kabeh nyebut turuk wah ngorowong gitu. Kulantaran teu apa. Karena kan terkadang bahasa yang kurang familiar urang teu pati open gitu. Amun ilajul hasafati fil parji ngasupkeun hasafah kana parji lamun diartikeun ku Sunda maka gorong santri teh. Lama eta kene. Teu sopan ngomong kitu. Lamun disebut teu sopan tong lingaranan baheula. Bongan sade ngaranan. Datun musakhasatun al musamma, dat anu tangtu anu dibere ngaran ari fungsi ngaran untuk digero. Jeung dipanggil, jeung disebut, lamun ulah disebut berarti tong lingaranan. Baheula ngan da kulantaran kebiasaan teu wani nyebut lagi urang ge. Padahal mah di ngaranan tapi tong dibere, tong disebut. Wah jorang cenah jeung nganteng. Padahal mah ngaranna eta. Ya karena terbentur tradisi dan budaya. Nah, surut pirang-pirang syarat jama taksir. Berarti loba gitu, pirang-pirang syarat tayamum teh hiji dukhulul waqti asupna waktu. Li fi'li sholati au nawiha sabangsaning untuk asup waktu atau yang sejenisnya anu sarua jeung salat seperti khutbah Jumat itu pun sama. Ketika mau khutbah Jumat ada beberapa alasan yang membuat kita harus tayamum, maka
ngalakukeun tayamum pas asup waktu. Jadi teu meunang tayamum memeh asup waktu salat. Contoh zuhur. Zuhur eueuh cai. Santo cai urang tayamum jam 11 teu meunang. Tidak sah tayamum. Tidak sah. Naon pangna kitu? Sabab alasanna tadi naon? Alasanna li'anna tayammuma toharotun doruratun. Jadi tayamum itu adalah salah satu bentuk ibadah susuci anu naon? Anu darurat. Naon teh kamari aya nu sifatna taratub, aya nu sifatna takhayyar. Lamun taratub itu bertingkat. Lamun bisa kena wudu maka wajib wudu, tidak boleh tayamum. Berbeda dengan takhayyar. Takhayyar mah bisa pula pilih seperti susuci istijmar jeung istinja. Bisa sanajan urang di jero cai, bisa banyak. Ya di jero cai urang ompeh pakai batu bisa. Di gigir laut urang ompeh pakai batu bisa karena itu adalah sifatnya takhayyar, bisa milih. Seperti salat kamari kan? Salat wajib itu taratub. Harus berdiri. Kalau tidak bisa berdiri baru khayyar, milih nu sajen ya ta. Diuk dan seterusnya. Kalau salat sunnah itu takhayyar. Bisa pilih-pilih. Sanajan sanggup nanggung bisa bari diuk. Sanajan bisa diuk, bisa bari ngagoler. Sebab sifatnya bukan taratub. Ngan wayahna pahalana setengahna gitu. Nah, begitupun tayamum. Tayamum itu bukan takhayyar. Jadi kalau kita masih sanggup untuk melakukan wudu, maka wajib wudu. Awas, naon wajib wudu kamari? Lain dinya. Eta mah dina naon? Dina warokot eta. Jadi wajibnya wudu itu lain wajib naon? Lain wajib tapi wajib aridi. Atau disebut naon wajib nisbi. Wajibna wudu dinisbatkeun karena pagawean anu dilakukeun pagawean wajibnya eta salat. Berarti lamun teu rek salat wudu hukumna bisa sunnah, bisa mubah. Karena berkali-kali dina kitab itu tidak ada niat wudu nawaitul wudu li rafil hadasil asghari fardu lillah kita Allah, enggak pakai fardu wudu karena wudu hukumnya enggak wajib. Nah begitupun ieu amun tayamum sifatna naon taratub baru kulantaran tayamum ini termasuk ibadah sesuci yang darurat, maka la darurata illa qoblal waqti dan qoblal waqti eueuh kamadaratan kecuali asup waktu. Kenapa? Ari madarat kan hal yang urgen, hal yang sulit kita hindari. Berarti lamun aya keneh waktu mah berarti kita belum masuk waktu duhur. Neangan cai heula semaksimal mungkin nepi ka meunang. Kalau alasana adamul ma'i. Lamun misalna gering kumaha? Lamun gering mah da geus puguh naon? Sing sanajan aya cai ge ulah make naon? Ulah make cai, sebab gering eta mah. Katayamu. Jadi harus naon? Ketika waktu duhur contoh, maka di waktu berbarengan dengan waktu masuk duhur baru di situ kita tayamum. Tidak boleh kita bertayamum di sebelum masuk waktu sholat. Dan itu syarat. Dina ibadah kan ada syarat, ada rukun. Amun syarat kawajiban nu kudu aya samemeh perkara eta dilakukeun itu syarat. Kalau rukun sesuatu yang harus ada di dalam ibadah seperti dina salat, seperti dina wudu kan, dina wudu rukun salat, dina tayamum rukun tayamum. Perkara nu wajib anu aya dina jero tayamum itu rukun tayamum ngaranna. Begitupun salat, perkara yang wajib yang ada di dalam salat itu namanya rukun. Kalau yang harus ada sebelum perkara itu kita lakukan, maka itu namanya syarat. Islam balik boga akal. Itu kan Islam balik boga akal kudu aya samemeh urang salat, samemeh urang tayamum, samemeh urang wudu. Maka itu kewajiban di situ disebut surut. Nah, coba cek engke. Syarat yang akan kita bahas ini tentang syarat tayamum itu sesuatu yang harus ada sebelum kita melakukan tayamum. Salah satunya adalah naon? La tayammama illa ba'dal waqti. Teu meunang ngalakukeun tayamum kecuali sampun asup waktu. Maka kudu pas waktu salat asup, disitulah urang naon? Wudu ataupun asup waktu khutbah. Pikeun si khatib. Maka di tengah ayat lain salat unggul kan? Ka khutbati Jumatin seperti khutbah Jumat. Wa yadkhulu jeung asup naon waktu tayamumi taptu tayamum laha pikeun eta khutbah pun sama. Ataupun tawaf, pokoknya apapun yang sederajat dengan salat. Tawaf itu kan sederajat dengan salat. Hiji tah, naon teh hiji? Kudu asup waktu. Wa talabu kadua jeung neangan lil mai kana cai ba'da dukhulil waqti sabada asup waktu. Wa talabu jeung kadua neangan lil mai kana cai ba'da dukhulil waqti sabada asup waktu.
Inih taja lamun mika butuh ilaihi kana tolab. Inih taja lamun mika butuh ilaihi kana tolab. Ai ila tolabi tegesna kana tolab. Ai ila tolabi tegesna kana tolab. Tolab teh naon? Tolabul ma'i neangan cai. Fayajibu maka wajib naon tolabuhu neangan maun. Fayajibu maka wajib naon tolabuhu neangan maun. Mimma tina perkara jawaza anu ngameunangkeun emak wujudahu kana ayana cai. Mimma tegesa tina perkara jawaza anu ngameunangkeun emak wujudahu kana ayana cai. Fihi dina eta tolab. Imma idalam yuhtaj anapun ari di mana-mana henteu butuh. Imma idalam yuhtaj anapun di mana-mana teu mika butuh ila tolabi kana neangan cai. Bi antayak kona kuyen yakin si jalma ada malmai kana eueuhna cai. Bi antayak kona kuyen yakin si jalma ada malmai kana eueuhna cai. Au kana atawa bukti naon tayamumna si jalma. Au kana atawa bukti naon tayamumna si jalma. Lima rodin karena gering. Au kana atawa bukti naon tayamumna si jalma lima rodin karena gering. Au nahwihi atawa sabangsaning marod. Fa innahu karena sanyana marod jeung nahun. Teh adik main di dinya. Liannahu painahu karena sanyana marod jeung nahwu ya tayammamu eta tayammum bila tolabin kalawan teu kudu neangan cai. Bila tolabin kalawan teu kudu neangan cai. Syarat yang kedua yang harus kita laksanakan, yang harus dicemponan ke urang sebelum waktu sholat atau sesudahnya ya, nyata tolabul ma'i ba'da dukhulil waktu. Jadi ketika orang ya naon ini can dikecualikeun kayak ayat pengecualina. Jadi mencari air itu kita lakukan setelah masuk waktu sholat, lain jam 11. Awas, kalau duhur contoh, neangan cai lain jam 11. Sanajan awas, contoh kieu. Jam 11 urang neangan cai, geus ka sekincau, geus ka pampangan, geus ka mana-mana eueuh cai, maka eta teu cumpon syarat. Karena syarat neangan cai eta ba'da dukhulil waktu, sabada asup waktu. Pas waktu duhur urang neangan. Radius neangan sakumaha? Sakira-kira teu ngabeakeun waktu salat. Neanganlah cai pas waktu duhur, maka orang keliling, aya eueuh cai kira-kira. Secara urep we, secara kebiasaan. Manya, are asup waktu duhur neangan cai ka Banten mah. Beak waktu duhur nage. Nah, atau anu kira-kira rupak waktu, salah kadarna we neangan cai. Nah, kalau misalnya ketika orang jam 11 neangan cai, yakin ya eueuh. Ketika waktu asup salat urang teu neangan, ketika salat ternyata cek batur aya cai maka batal salat urang. Lain batal henteu? Teu sah, awas, teu sah lain batal. Sabab naon? Teu cumpon syarat. Sabab tayamumna henteu sah. Gitu. Maka yakinkeun heula eueuh cai, yakinkan dulu tiada air setelah asup waktu. Geus asup waktu duhur neangan la cai, mun geus eueuh karek kita boleh melakukan tayamum. Atawa yakin, wah geus ieu mah yakin yakinna eueuh cai. Misalnya, tapi keyakinan itu jangan terbantahkan. Contoh terbantahkan ketika sholat adanya sorak cai, berarti keyakinan terbantahkan, maka batal eta. Betul, neangan lah cai, pastikan tidak ada air atau yang mah henteu ari neangan mah, tapi bi antayakona ada malmai. Yakin ieu mah eueuh cai, asal seyakin-yakinna. Berarti persentase yakin seberapa? 100%. Yakin 100% ini tidak ada
air. Kan ari naon tingkatan keyakinan itu berapa? Opat ting, tingkatan hiji yakin, dua tihana pula hiji waham, dua syak, tilu don, opat yakin. Yakin 100%, don 75%, sak 50%, waham 25%. Makanya semen sak teh 50 kilo. Jadi lamun meuli beas 2 beas kenapa beas ya? Jadi lamun meuli semen 2 sak, ngomongna ke Pak Haji. Pak Haji meuli semen sabaraha? Saya yakinin. Saya yakin teh 2 sak. Mun 4 sak 2 yakinin. Pasti bengong Pak Haji. Sak teh bahasa Arab. Loba kan bahasa Indonesia itu yang menyerap bahasa Arab. Ya. Syukur kan non muslim ini nyebut syukur kan. Nah, bahasa Arab pakai bahasa Islam. Orang Lampung kan aya pakai bahasa Arab. Ala akuna abdan syakura. Syakura tidak ditidinya kena hadis Rasul. Nah, ketika Rasul ditanya, ya Rasulullah, kunaon anjeun ibadah keneh panggeus pugu maksum, teu kudu ibadah pasti masuk surga. Geuning anjeun ibadah. Nah salah mun urang jadi abdan syakura. Nah salah mun urang jadi jalma nu bersyukur. Makanya pesta sakura teh pesta syukuran. Kan di urang mah jadi ke pesta sakura, mabok-mabokan. Jawab, syakur jeung sakur itu beda. Shin jeung sin itu beda. Lamun naon? Lamun sakur artina mabok, lamun syakur artina bersyukur. Jadi kudu yang ngancam. Dikecualikeun pikeun jalma anu memang tayamum nate karena lain eueuh cai. Karena sebab yang lain yaitu lima rodin au nahwihi atau sabangsaning marod nu kamari dijelaskeun seperti sieun naon naon sieun bohak makin parah, penyakit makin parah atau penyakit berkepanjangan karena tersentuh oleh air. Nah, itu mah kan tidak disyaratkan naon? Teu disyaratkan eueuh cai tayamum teh. Maka itu boleh kita lakukan tayamum walaupun loba cai. Tilu watu rabu jeung taneuhna atau huru eta nu suci. Watu rabu jeung taneuh atau huru anu suci. Adek, kadi adek. Atau watu rabu jeung taneuh atau huru anu suci. Bijami'i anwanihi dina sakabeh tingkahna eta turab. Berisik duh. Bijami'i anwanihi bijami'i anwaihi dina sakabeh naon tingkahna eta turab. Wa min sya'nihi jeung tina tingkah lamun anwa teh warna gitu jenis dina jenisna eta turab wa min sya'nihi jeung tingkahna turab. Wa min sya'nihi jeung tingkahna turab. Ayyakuna eta yen bukti lahu tepikeun lahu eta tetep pikeun turab. Ayyakuna yen bukti lahu eta tetep pikeun turab gibarun ari ngebul. Khobar muqaddam mubtada muakhar. Lahu eta tetep pikeun turab gibarun ari ngebul. Ya'liku anu antal anu nempel bil wajhi kana wajah. Bil wajhi kana wajah wal yadaini jeung dua telapak tangan. Bil wajhi kana wajah wal yadaini jeung dua tangan gitu. Bil wajhi kana beungeut wal yadaini jeung dua tangan. Kama seperti perkara yukhadu anu dicokot. Kama seperti perkara yukhadu anu dicokot. Mimma tina perkara sayati anu bakal datang eta mah. Kama seperti perkara yukhadu anu bakal dicokot mimma tina perkara sayati anu bakal datang eta mah. Qala ngadau sa Allah taala. Fatayammamu su'idan. Fatayammamu maka kudu tayamum aranjeun su'idan kalawan taneuh anu ngebul. Fatayammamu maka kudu tayamum aranjeun su'idan kalawan taneuh ngebul, ngeprul. Thayyiban anu alus.
thayyiban anu alus. Ai turaban tegasna taneuh tahiron anu suci. Jadi taneuh teh kudu naon anu ngebul. Ulah anu naon teu ngebul. Contoh tayamum make leutak teu meunang. Kan taneuh keneh. Teu meunang. Jangan ada tata carana deh. Teu meunang sanajan kana urang aya di padang pasir, tayamum teh gujubar we kana jero pasirnya tayamum teu meunang. Karena ada syarat katartiban walaupun di beberapa kitab itu ada. Cuman itu tong diamalkeun sebenarnya. Tapi kita hargai itu pendapat ulama. Bahwa ada beberapa ulama yang membolehkan wudu ataupun tayamum tanpa adanya tartib seperti urang mun keur ngojay gujubar niatnya wudu. Niat wudu. Sebab naon? Berlandaskan hadis Nabi ketika ditanya oleh Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, Rasulullah keur adus gitu nya, adus. Tapi Rasul teu wudu." Ditanya, "Ya Rasulullah, geuning anjeun teu wudu?" Nah, geuning Siti Aisyah hafal Nabi teu wudu sebab Nabi mah mandi sak duaan. Geus tong dipanjangkeun eta mah. Jadi sunah Rasul mandi duaan. Bahkan Nabi itu mandi dengan Aisyah itu di satu bejana. Dan itu perbuatan apapun yang dilakukan Rasulullah itu jadi hukum. Ya kan? Wa huwa ma'udipa ilan nabi fi qaulihi wa taqrir wa af'alihi wa taqririhi. Sesuatu yang disarandekeun ka Nabi, baik itu ucapan, perbuatan ataupun ketetapan itu namanya hadis. Jadi mandinya Nabi jadi hukum. Naon hukumna? Imam Maliki boga anggapan bahwa eueuh ma'ul mustakmal. Sabab Nabi ge mandi sok luaan jeung Siti Aisyah dina cai sajola. Lalu ditanya ku Aisyah, "Ya Rasulullah, sancana saya kurut mandi adus." Kurut orang junub apa? Jawaban Rasul, "Sesungguhnya yang junub itu kita bukan air." Nah, itu dijadikan hukum oleh Imam Maliki bahwa tidak ada ma'ul mustakmal. Tapi ke Imam Syafi'i diartikan berbeda. Nyiumna Rasul jadi hukum. Nyium Rasul ke Siti Aisyah ketika mau sholat. Kata Imam Maliki, pantal kulit tidak batal. Buktinya Rasul selalu mencium Aisyah ketika mau sholat. Tapi cek Imam Syafi'i tidak ada kemungkinan Nabi mencium pakai ayah min hailin, ayah hahalangna. Itu pun jadi hukum. Jadi unik, nah, apapun yang berkaitan dengan Nabi itu jadi hukum. Jika ada asbabul wurudna hadis man ahabbani dakhalal jannah. Barang siapa yang mencintaiku maka dia akan masuk surga. Itu kan gara-gara asbabul wurudna, gara-gara sahabat Nabi aya nu tawaf teh mata ya gopur. Jadi ketika tawaf ya gopur. Ngaranna si gopur sama cek sahabat Nabi teh. Batur mah kan labaik Allahumma labaik. Lo baca eta kan batur mah kan? Ieu mah ya gopur. Terus ya gopur. Nah, terus si jalma eta teh orang yang sering salaman dengan Rasulullah. Paling sering, tapi salaman unggul. Cicing di pantau masjid, aya Rasul salaman, sare. Rasul beres salat salaman deui, teu salat. Sare unggul eta mah. Salaman Rasul. Salaman gitu. Ku Rasul ditegur, "Ya Rasulullah, sahabat kunaon mah tara salat?" Hiji, can apalan salat, kedua, setahu saya tidak ada ibadah yang lebih afdol bagi saya selain mencintaimu, kata sahabat. Turunlah hadis man ahabbani dakhalal jannah. Tinapal hal sepele. Anu dianggapna itu kan perbuatan yang naon tidak senonoh lah cek urang mah nya. Pago sasalaman wungkul salatan henteu gitu. Atau ada lagi naon? Ada lagi hadis yang bersumber dari sahabat anu deleka. Apa deleka teh? Sembrono teu sopan. Ya ketika Nabi sedang khutbah kan kerubatan apa? Uskut la tatakallam indal khutbah, teu meunang ngomong. Ari Nabi keur menjelaskan tentang naon? Menjelaskan tentang kiamat. Menjelaskan kiamat, as-saat dan lain sebagainya. Aya sahabat Nabi orang Badui. Badui itu orang Arab. Bahasa Arab anak aya Arab, aya Arab. Kalau Arab itu orang kota, kalau Arab orang pedalaman. Makanya Arab itu terbagi tiga, ya Arab Aribah, Arab Adiyah, Arab Musta'ribah. Itu terbagi tiga. Nah, orang Arab ieu ngilu jumaahan di Masjid Rasul. Ngajelasin kiamat Rasulullah sampai mata Nabi itu berkaca-kaca, sampai merah saking nangis menjelaskan tentang kiamat. Sahabat Nabi menangis. Nu iya sahabat ngacung keur khutbah. Ya Rasulullah tadi ngomongkeun we kiamat mata saah iraha kiamat teh. Eta kan deleka sahabat itu. Maka turunlah hadis naon? Uskut la tatakallam indal khutbah. Itu kan hadis Rasul yang bersumber gara-gara aya sahabat deleka.
Coba lamun misalnya cekasarna ya kalau kita bermafhum mukhalafah gitu. Lamun eueuh sahabat Arab teh anu nanya, sembrono nanya kira-kira aya moal hadis eta. Moal cek syariatna gitu kan. Cek syariat. Justru hadis itu hadir, hadis itu ada gara-gara sahabat anu tuh kurang sopan. Jadi ketidaksopanan sahabat itu jadi hukum. Jadi hukum ketidaksopanan. Walaupun mafhum mukhalafahna engke deui mah tong kitu gitu. Maka keluar hadis tuskut la kalam indal khutbah. Nah, tadi teh. Jadi kudu cukup taneuh anu ngebul. Thayyiban anu bersih, eta geus anu suci. Wa kharaja jeung kaluar bi kaulihi ku dawuhan musannif naon aturabu taneuh anu ratu anu naon aturabu taneuh anu ratu taneuh apu. Wa kharaja jeung kaluar bi kaulihi ku dawuhan musannif aturabu lapan aturabu naon gitu. Punten, ngalogatna gitu. Wa kharaja jeung kaluar bi kauli ku dawuhan musannif aturabu lapan aturabu naon anu ratu apu. Teu meunang tayamum pake apu. Ari apu teh nu sok pake kana kelekeun campur kapur baru campur minyak tanah, pake ngerokat nom nyampuran bulu kelek kulo aing sakali ngaruh. Kieu panas. Nya apu campur kapur baru campur minyak tanah. Jeung nyambut bulu kelek, tuntunan bulu kelek. Heuh kacabut jeung kulit-kulitna. Apu itu benar. Sanajan bentuknya ya apu terus tepung dan lain sebagainya. Itu tidak boleh kita berwudu pakai bertayamum pakai walaupun sifatnya gibar, walaupun sifatnya ngebul, tapi dia bukan tanah. Wazarihu jeung keramik, bubuk bata. Waromli jeung kerikil. Alladzi anu lagi baro anu henteu ngebul lahu kana eta romlun. Alladzi anu lagi baru anu henteu ngebul lahu pikeun eta ramlun. Wal mukhallitatu jeung anu campuran bidakikin ku tepung. Wal mukhallatu jeung anu kacampur bidakikin ku tipung. Taneuh aya tipungan. Dipake tayamum teu sah. Wanawihi jeung sabangsana nu kabeh. Bubuk bata, bubuk kenteng. Bubuk naon di gula semut. Maka gula semut tayamum teman. Wah aing mah da mah aing orang berjuit, orang kaya ieu mah. Crazy rich aing. Manya tayamum pake debu cenah sarua jeung rakyat jelata aing marek naon bubuk berlian misalnya. Tayamum teu meunang. Sultan aing mah. Fala yasihu maka teu sah naon tayamum bisain ku hiji perkara min dalika tina nu kabeh. Fala yasihu maka teu sah naon tayamum bisain ku hiji perkara min dalika tina nu kabeh. Tinu mazkur anu dicari takeun tadi. Fala yasihu maka teu sah naon tayamum bisain ku hiji perkara min dalika tina nu kabeh. Wa kharaja jeung kaluar bi kaulihi ku dawuhan musannif at-tahuru lapat at-tahuru. Wa kharaja jeung kaluar bi kaulihi ku dawuhan musannif at-tahuru lapat at-tahuru naon aturabu taneuh al-mutanajjisu anu mutanajjis. Anu kakeunaan najis. Wa kharaja jeung kaluar bi kaulihi ku dawuhan musannif naon at-tahuru lapat at-tahuru at-turabu ari taneuh al-mutanajjisu anu kakeunaan najis. Wakada jeung nya kitu deui al musta'malu taneuh anu urut make. Wakada jeung nya kitu deui teu la yasihu. Wakada jeung nya kitu deui teu sah. Naon al musta'malu taneuh musta'mal urut make.
Wa huwa jeung ari mustakmal ma eta taneuh. Wa huwa jeung ari mustakmal ma eta taneuh atau perkara taneuh da keur ngajelakeun taneuh. Wa huwa jeung ari mustakmal ma eta taneuh bakia anu nyesa ma bi udwihi pikeun anggota si jalma, pikeun anggota si jalma. Baki anu sesa ma bi udwihi pikeun anggota badan si man. Bi udwihi pikeun anggota tayamum gitu. Pikeun anggota tayamum si man. Ba'da masihi sabada ngusapna eta turob. Ba'da masihi sabada ngusapna turob. Autana suri atawa tapak an udwihi tina anggota tayamumna si man. Autana suri atawa bi udwihi atap tina bi udwihi. Wahya mabaki bi udwihi ba'da masihi autana surinya. Atawa naon tapak an udwihi tina anggota tayamumna si man. Ba'da an masihi sabada yen ngusap si jalma. Ba'da an masihi sabada yen ngusap si jalma. Falaisihu maka teu sah naon atayamum tayamum bisain ku hiji perkara min dalika tina nu kabeh. Falaisihu maka teu sah naon atayamum tayamum bisain ku hiji perkara min dalika tina nu kabeh. Eta berarti syaratna nu dijelaskeun di dieu ku musannif naon pirang-pirang syarat tayamum teh berapa berarti? 3 hiji kudu asup waktu, 2 kudu neangan cai ba'da asup waktu, katilu taneuhna kudu anu suci teu meunang anu najis atau mutan najis. Lamun awas bisi di urang kan terkadang dina segi bahasa sebenarnya lamun di beber-beaskeun mah ngarti perbedaan antara najis dan mutan najis. Lamun najis mah dzatiana najis. Jadi najis itu bisa dibersihkan? Bisa. Teu bisa najis mah. Anu bisa mah mutan najis. Najis mah tai bisa dikumbah teu? Teu bisa. Tai teh najis, lamun baju kakenaan tai bisa dibersihan, berarti eta mah lain najis tapi muta najis. Tapi di urang mah kan karena kebiasaan. Jadi najis we. Jadi sarungna najis udah dikumbah. Padahal mah lain najis sarung teh. Muta najis. Temen teu lazim bahasa eta kan. Sarungna muta najis. Teu lazim. Ari kan najis madatiana najis, lamun muta najis perkara nu kakenaan najis itu muta najis. Lamun muta najis bisa dibersihkeun, lamun najis tidak bisa dibersihkeun. Nepi ka kiamat jalma ngumbah tai da moal bersih-bersih. Ieu di keumahan kurinso si tai teh. Caina kurang cai make cikiih. Nah, amo sanajan seumit angger moal naon moal bersih. Atau mustakmal kurut make tayamum batur dipake kurang teu sah. Atawa sesa tina anggota. Contoh anggota urang. Makanya tayamum itu lagi prakteknya. Ieu teh ulah loba teuing nempel lengan tapi dikeprukkeun 3 kali, set lalu tayamum. Terus begini, ngeprukeun deui 2 kali, hitukeun deui 3 kali lalu kieu. Set. Lamun sesa kita membasuh mengusap tangan, sesa tina naon? Beungeut itu teu sah. Contoh, tet tayamum langsung ka dieu, maka teu sah nu ieu. Kakana naonan teu sah. Turut make mustakmal. Teu sah naon? Tayamum pake tanah yang anu digambarkeun seperti mindalika tinu kabeh. Jadi sabaraha surat tayamum? Lo hiji asup waktu, 2 neangan cai sabada asup waktu, 3 tanahna kudu suci. Wa furuduhu Allah. La ilaha illa anta wahdaka la syarika laka astaghfiruka wa atubu ilaik. Infa'na bima antana rabbi alimna alladhi yaqulna rabbi ya توسلنا بتعلم توسلنا بتعليم أن ترزقنا الوسيع وأن ترزقنا الأمل
سمينا تمليقا ملتون اسمين ونسلون ونسعرف ونسلم ونسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.